Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Shadaqallahul adzim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilahul awwalin wal akhirin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah as-sadiqu wa'dul amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa hizbihi wa ummatihi ajma'in, amma ba'du. Ayyuhal hadirun, usini wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma hatim lana bi husnil khatimah. Allahumma hdina bi hidayatil Qur'an. Allahumma hdina bi hidayatil Qur'an. Allahumma hdina bi hidayatil Qur'an. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin anu mulia, satacan simkuring ngabahas hanca simkuring dina kitab Nashihul Ibad dina makalah anu kalima ayeuna satacana simkuring naroseula ya. Para bapak sadayana oge murang kali santri, apakah urang pernah ngalaman boga kabingung? Laras Pak pernah bingung gitu tah? Iraha urang bingung. Mineng. Ngabingungkeun naon? Nu kahijina bingung teu boga duit. Akur teu tah? Mun budak mara bingung teu boga mahugi jang kabogoh, bener teu? Sia, bener. Terus di bingung teu boga jang meuli beas isukan. Bingung sieun naon? Sieun ku corona. Laras sieun seueur pa urang seueur kabingung gitu. Simkuring dina hancan ieu teh nerangkeun masalah kabingung soalna gitu. Jadi kudu ditanya heula, bener teu aya kabingung? Aya apek teh. Ya, cocok mun kitu mah. Ya. Kabingungna bingung naon di tah? Bingung sieun naon? Bingung sieun peot. Ada mah bisa dibingung-bingung Pak itu mah.
Da ka ituna ge kudu eta mah peot mah. Bingung sieun ompong. Mungkin ditu ngurangan huntu teh lah insyaallah. Ya. Para pasadayana katampi ti Sayyidina Utsman bin Affan manten ngunggulkeun dina makalah nu kalima hammud dunya zulmatun. Hammun bingung, hamun teh bingung ku masalah dunia, ku perkara-perkara dunia dan hal-hal yang berkaitan dengan dunia. Naon wae tah? Duit, naon deui? Usaha, naon teh? Naon deui? Karesep, naon deui? Pangaboga urang. Ya. Upami urang masih keneh bingung ku masalah dunia anu puguhna eta mah barang anu fana atawa anu bakal ruksak, maka eta teh bakal jadi atana pingawaris kana zulmatun, jadi pamoek atawa jadi sebab poek kana naon? Poek kana hate urang. Ya, zulmatun fil qalbi. Lamun urang riweuh wae ku masalah dunia, berarti urang siap poek hate urang. Di mana poek hate urang, maka kadituna sarua jeung anu teuas hatena. Lir ibarat kieu Pak, upami urang mapah tengah wengi, ya, tengah wengi make baterai caang tah, tiba-tiba baterai parem, ari di sorang jauh keneh, kumaha pikiran urang, kira-kira cacapa moal bulan ada pugu angkeup aya usumna, bintang kitu keneh, ya. Caang ti imah di leuweung Pak, pastina urang bakal cacapa, ya. Cacapana urang di dinya eta ngagambarkeun hate urang cacapana Pak. Cacapa kana masalah naon? Kana masalah hal anu bakal ka sorang urang. Jalma anu poek, punten Pak, jalma nu kapoekan maka engteu teh dina cacapana bakal sacabak-cabakna. Beda jeung caang. Ya, ari keur poek mah asup poe ka mana? Heureut teu. Baterai teh apa? Ya. Kusabab poek, Pak, kusabab poek jadi nyimpang jalan teh ka mana? Ka kanang muning batur misalkan. Naon nu bakal katincak, naon nu bakal kacapa? Aya tai muning Pak, Arabna jeung sajabana. Atawa nyimpang ka kanang doma batur. Beuteung lapar. Naon imah baruleut jiga sukro. Teu malawan, tai doma baruleut. Eta kusabab jalma poek. Kitu oge lamun urang atawa nasib urang hatena keur poek, maka urang bisa jadi menghalalkan segala cara. Naon wae bakal ku urang dialami, dilaksanakeun. Parentah model kumaha oge, ya, nu penting menghasilkan heureut cacapa teh ya. Bakal ku urang dilaksanakeun. Ya. Kusabab kapoekan teh ya. Wa hammul akhirah jeung ari nu ngaran bingung ku perkara akhirat atawa perkara-perkara pi akhirateun, maka eta jadi sabab naon? Sabab urang bakal caang hatena.
Ya. Tadi simkuring ngaoskeun salah sawios ayat ieu anu kaya kaitan sareng bingung ku masalah dunia, Pak. Saur Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf. Allah bakal nguji urang. Ya. Ujian Allah, Pak. Entong disangka ujian Allah teh kuno garoreng hungkul. Ternyata ujian Allah nu paling bahaya itu adalah kesenangan ke urang. Kesenangan, ku sabab kesenangan urang jadi lupa daratan akhirna. Sok jelema anu tangah we hayo, eta ke jelema keur senang pa tangah wae. Ya. Nu keur senang wae teu nyaho tincakeun di dinya aya naon? Aya solokan, aya jurang, aya naon, nyaho ti gobras we. Gara-gara naon? Gara-gara kurang awas titingalian. Ya. Henteu merhatikeun jalan pilempangeun. Ya. Allah bakal nguji ka urang. Kunaon? Nu kahiji. Hanya satu masalah tina naon? Minal khauf, tina kasieun. Hiji ku Allah dicobakeun. Bisyai'im. Lain asya, tapi bisyai'in. Ku hiji perkara hiji tina naon? Tina kasieun. Sieun teu boga duit. Sieun teu bisa udud. Sieun teu bisa hitut. Sieun teu bisa hitut. Gawat teu bisa hitut teh lumayan. Ya. Kembung. Sieun teu bisa naon? Sieun teu bisa usaha misalkan. Ya, seueur lah ka sieun. Ya, sieun anu sieun itu sieun ieu. Rayap ka sieun dina diri urang, eta ujian ti Allah. Ya. Sieun, Pak. Walju tina sieun kana lapar. Allah bakal nguji ka urang ku lapar. Asok lapar? Asok di eusian. Ya, di mana lapar pasti aya eusina. Tah, ujian ti Allah tatkala patuangan urang nuju lapar. Pak. Ujian ti Allah na model kitu. Apa yang akan dimasukkan kana perut urang? Barang nu kumaha anu bisa asup kana patuangan urang. Sakabe rupa barang nu halal nu haram ge bisa. Ngan lapar eta ujian. Ya. Nu bentukna ujian, Pak. Lamun ujian pasti kadituna pasti aya pertanggungjawaban. Ya. Lamun lulus dina ujian pasti menang sertifikat lamun ayeuna lah. Barudak sakola hayang naik kelas itu harus melewati naon? Ujian. Hayang lulus, hayang pindah ti SMP, ka SMK, ka SMA atau ti sanawiyah, ka aliyah kudu make naon? Ujian, Pak. Teu kaci, ujug-ujug jeleng we ka mana? Ka SMK ti mana? Ti sanawiyah. Atau ti sanawiyah jeleng we hayang ka aliyah, tapi mung ujian. Ditarima moal. Moal. Pas aya ujian tadi teh bisyai minal khauf walju wa naqsim minal amwal. Kira kali-kali mah urang sok diuji ku Allah kunaon? Kurang harta. Wa naqsim minal amwal, kurang harta. Wal anfus kali-kali mah dibere ujian ku Allah teh dina bentuk naon? Dina diri urang, panyakit. Terus wasamarot kali-kali mah urang sok ku Allah teh dibere ujian naon? Kurang kadaharan nu lain, salianti makanan pokok. Laras Pak, kantos ngalami model gitu? Ya. Ngan didinya
Kurang perhatian lah ini. Di saat budak sakola keur ngalaksanakeun ujian di hiji ruangan Pak, jumlahna biasana aya 20 orang dina normalna, dina hiji ruangan ujian aya hiji budak keur ngalaksanakeun ujian teh narima mah soal ya. Karak oge dibaca soal teh ditempo naon lieur kusabab naon hese dan naon tara ngapalkeun pek disoekeun ku budak teh soal teh hese. Kira-kira paku pengawas ruangan didinya budak eta diantepkeun apakah diusir? Kieu budak eta diusir berarti ujianana teu naon moal lulus pa ujian oge. Urang gaduh ujian ti Allah Pak, tapi ku urang tidak dihadapi ujian teh kalah naon kalah ku urang tari cara tadi teh budak nempo punten urang keur mah teu boga duit Pak ya. Keur mah urang teh teu boga duit dar urang asup ka bank nyarekan pegawai bank misalkan cara kitu Pak. Pan budangna duit didinya meureun di bank cenah ieu aing carekan pegawai bank sebab urang teu kabagian duit pa ieu disarekan. Kira-kira ceuk pegawai bank eta jelema disebut jelema naon? Jelema gering jelema owah atawa kieu Pak urang keur ngalangkung kana cureman batur urang katingang ku kenteng benyol arek nyalahkeun saha rek nyalahkeun nu boga imah dar ku urang teh dicarekan nu boga imah ceuk nu boga imah jelema ieu cager ceuk ya eta cara itu cara budak nu tadi tah urang dipaparinan ku Allah Pak, dipaparinan ujian. Hakikatna Allah ingin merubah derajat orang di mata Allah Subhanahu wa taala. Lain di mata manusia. Urang dipaparinan ku Allah kieu, dipaparinan model kieu. Itu hakikatna Allah hayang ningkatkeun derajat urang. Ya. Maka kabingung urang sapertos nu dieu kabingung urang dina masalah dunia Pak eta matak jadi menyebabkan urang jadi sasar jalan nu tadina kuduna cobaan teh ku urang diselesaikan ieu mah kalah ditamahan ya. Dina ayat anu salajengna ya dina salajengna dina ayat hapunten wa basyiris sabirin maka berilah kabar gembira ka jalma-jalma anu bisa sabar. Saha anu sabar teh? Alladzina idza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asok Pak urang inna lillahi ya. Urang mah aya innalillahi teh lamun aya nu maot karake kaluar innalillahi. Nah cara ayeuna urang la ilaha illallah Pak, kaluarna iraha. Pas aya lini urang mah kuduna iraha. Ngapoe moal detik urang teh. Ya kaluarna pas aya lini we hungkul. Kara kaluar. Ya. Teta jalma nu sabar teh saur Allah dina ayat 150 genepna ya dina Al-Baqarah Pak saur Allah bahwa orang yang sabar itu anu dina hatena ngayakinkeun inna lillahi inna sanyanyana abdi sadaya lillahi eta kagungan Allah. Lamun urang nanu Allah pasti sagala rupa nu tumiba ka urang eta ti saha?
Ti saha Pak? Ti Allah. Arek hadena ti saha? Arek gorengna? Bener ya? Nu gorengna ti saha? Nu hadena tina rahmat Allah ngan hampura palebah nu gorengna mah eta mah asalna tina dosa urang. Ya. Sagala rupa nu tumiba ka urang ma sobaka min hasanatin faminallah wa ma sobaka min sayyiatin famin nafsik ta eta. Sagala rupa anu hade mah ya ti saha? Ti Allah nu tumiba ka urang teh. Ngan pelebah anu goreng mah memang ari dalangna mah itu keneh. Ngan penyebab Allah ngadugikeun eta teh ku sabab urang-urang keneh eta. Ari sumberna mah ti ditu keneh ngan diberikan sesuai kinerja. Kinerja buruk, ya buruk meureun gajihna. Ya kinerjana hade. Ya. Lain ibarat urang meureun gawe di hiji pabrik nya anu didekeman ku bosna atau ku manajerna. Ya. Ditinggalikeun we anu goreng mah gawena pasti goreng gajihna, lamun anu hade mah pasti hade gajihna, jabaloba bonusna. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jeung estuna urang teh ka Allah urang bakal balik. Makana di saat urang ayeuna gaduh permasalahan ulah sok jadi bingung. Supaya henteu ngajadikeun urang poek, Pak. Ya, supaya ulah ngajadikeun hate urang jadi poek ku masalah dunia, urang loba bingung ku perkara dunia, maka eusian naon? Eusian heula atuh hate urang ku naon? Ku keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Iwal tieta da dasarkeun urang. Dasar pikeun urang bisa sabar. Urang boga keyakinan bahwa kesabaran itu nu kahiji tidak berbatas, nu kaduana kasabaran bakal aya sesuatu yang dihasilkan. Ya. Eta Pak. Jadi di saat urang dicobi ku Allah ku berbagai permasalahan, ya. Kembali karena surah Al-Baqarah anu ayat terakhir, la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah moal nibankeun hiji cocoba ka urang. Allah moal ngabebankeun hiji pagawean ka urang lamun urang tidak bisa menuntaskannya. Ulah sampai ka urang nu tadina hayang ngabereskeun hiji masalah nu akhirna lain masalah anu beres tapi kalah namahan masalah anu sejen. Ya. Ibarat budak ngora keur putus cinta, masalah lain tah. Masalah lain. Masalah beres kitu der nginum baygon. Apakah mengeluarkan budak ngora eta tina masalah atawa namahan masalah? Bener namahan. Kunaon tah? Nama pigawieun ka batur. Kudu mamanggul mararane. Ya. Pasti ya. Nya model nu tadi keur mah sirah benyol der urang nyarekan anu boga imah. Ya tungtungna kitu. Ya makana modal urang, Pak, modal urang selama urang kumelendang di alam dunia, selama urang keur ibadah ka Allah, ya saur Kangjeng Nabi modal kasuksesan teh ngan tilu. Nu kahiji sabar. Siap sabar, Pak? Sabar aya tilu rupa, hiji sabar tatkala urang ngalaksanakeun parentah Allah. Nu kadua sabar urang ngajauhan segala rupa anu dilarang ku Allah. Nu katiluna sabar dina papait hirup anu ditibankeun ka urang ti Allah Subhanahu wa taala.
Urang pasti ngalaman Pak, sadayana pasti ngalaman. Cung nu teu pernah gering. Cung nu teu pernah gering Pak. Aya teu kira-kira? Nu teu pernah riet-riet acan lah gitu. Aya teu? Bangunan moal aya Pak nya. Ya. Da urang mah lain Firaun. Ya. Hanya Firaun anu ku Allah nu dicoba ku sehat. Sapanjang hirupna ngan hanya kal ku sabab sehat sapanjang hirupna Firaun jadi ngaku pangeran Pak. Matak karunia ti Allah urang digeringkeun teh. Ya. Selain urang ayeuna istirahat diri urang nya nu salajengna urang dipaparinan kiparat kana dosa Pak. Teu damang teh eta jadi kiparat kana dosa urang. Mata kudu daek gering teh. Ya. Siapa gering? Siap gering? Nah, siap teh siap dah kudu siap. Ya. Siap kudu siap teh siap kudu siap gering mah. Sabab da mau jag-jag wae, na urang trek jag-jag wae. Ya. Na urang teh arek sare wae. Ingat si cepot rukun Islam nu ke-13 gitulah. Ya. Nah urang teh arek sare wae pasti aya hudangna gitu. Nah urang teh jag-jag wae pasti aya geringna. Nah sameme urang gering urang kudu siap. Kesiapan mental urang pikeun menghadapi hiji masalah eta berdasar kana keimanan urang. Kuat keimanan urang maka urang bakal kuat narima hiji cocoba ti Allah Subhanahu wa taala. Memang Pak kado ti Allah memang jerona sami sadayana oge bakal berbuah rahmat ti Allah, kasih sayang ti Allah. Ngan hanya kal bungkusna kadang-kadang beda-beda. Aya nu batik bungkusna teh. Ya. Aya nu cemen, kartun, aya nu ge nu polos bungkusna teh. Berbeda tapi lebetna mah sami insyaallah. Hakikatna kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Memang kadang-kadang bentukna beda. Ya. Bentukna beda. Jadi jalma anu sabar tatkala kenging musibah ti Allah ya. Jadi jalma anu ngayakinkeun yen dirina eta nu Allah. Dikitu kieukeun oge ku saha? Diusik jeung dimalikeun anak usaha, dimaotkeun jeung dihirupkeun anak usaha, disehatkeun jeung digeringkeun urang usaha. Maka urang ulah sieun ku hal-hal anu can puguh. Pan urang mah kadang-kadang sieun ku hal-hal anu can puguh, bingung ku hal-hal anu can datang. Sieun ke geus kolot teh urang teh eueuh nu ngurebkeun. Tong kudu sieun kitu mah. Sieun ke tatkala urang geus eueuh teh budak urang teu dahar, tong dipikasieun kitu mah. Tapi kudu anu dipikasieun ku urang, anu jadi bahan kabingung urang naon? Bingung tatkala urang jaga di mana di urang maot lain maot husnul khotimah. Bingung Pak urang yang harapan maut. Ya Allah, kumaha abdi sangkan bisa jadi husnul khotimah. Bingung kepikiran ku urang. Ya. Bingung deui kunaon? Bingung ya Allah, abdi nyang hareupan naon? Nyang hareupan hisab Gusti. Lamun dibandingkeun amal soleh abdi jeung naon? Jeung amal salah abdi teuing kudu kumaha abdi mayarna. Sedangkan dina riwayat wae aya nu 500 tahun atau anu 350 tahun. Pul ibadah ka Allah bari ditarima. Ya, suatu saat hayang ka surga ya berdasarkan kana amal ibadahna. Teu pira ku Allah dibandingkeun jeung naon? Dibandingkan jeung nikmatna hiji panon. Ieu hayang nguji keadilan Allah. Lamun anjeun hayang adilna kami, sok atuh timang antara amal anjeun
Lamun bener-bener anjeun hayang ka surga ku sabab amal anjeun, timang jeung naon? Amal anjeun sekian ratus tahun jeung nikmat panon sabelah. Ditimang Pak, ternyata masih keneh berat keneh naon? Berat nikmat panon pamerti Allah Subhanahu wa taala. Eta 500 tahun Pak. Ari urang sabaraha tahun? Aya jaminan geus ditarima? Karep-karepan. Itu mah ditarima apa 500 tahun teh? Toh-tohan ibadah mah poe. Ya, urang mah can karuan. Bari teuing sabaraha tahun urang mah. Kira-kira perjalanan urang Pak dina ibadah ka Allah ieu mah. Dina ibadah ka Allah, bener-bener ibadah ka Allah sapanjang ti sapanjang balik sampai ka ayeuna urang sabaraha tahun kira-kira ya. Urang hitung euna. Kira-kira urang perjalanan ka Allah, perjalanan ibadah urang ka Allah ti sapanjang urang balik nepi ka ayeuna sabaraha tahun tah kira-kira lamun dijumlahkeun. Ibadahna we hungkul. Aya moal 5 tahun. Aya mah 10 tahun atuh. Leuwih teuing ya. Allah Rabbi. Tah urang teh bingung teh kudu kitu Pak. Kuduna bingung teh ku hal-hal anu bakal jadi pangbeberat jaga urang menang kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karak anu kitu bakal ngawaris kana caangna hate urang. Ya. Tatkala hate caang maka urang bakal tenang kana kahirupan urang. Urang ngarasa tenang padina hirup. Ya. Moal ngarasa bingung ku masalah-masalah anu can puguh dina masalah dunia, moal. Kadar dagangan teu laku da aya waktuna kudu laku, aya waktuna teu laku, aya waktuna untung, aya waktuna rugi. Ngan hitungkeun untung jeung rugi loba keneh mana. Sok da urang mah sok licik, ieu pelebah rugi mah sakali digede-gedekeun. Ai pelebah untung sekian ratus kali ada dempes we urang. Nah eta urang mah sok licik kitu nyata. Ya. Maka sesuai Pak. Sesuai naon? Sesuai sifat anu dimaktubkeun ku Allah dina surah Al-Fajr. Ya. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amah fayaqulu rabbi akraman. Tatkala dibere rezeki loba ya. Tatkala dimuliakeun ku Allah maka fayaqulu rabbi akraman. Oh Gusti mah bager. Gusti mah bener ka urang teh ngamuliakeun ieu mah. Gusti mah bager pokona. Tapi fama idza mabtalahu rabbuhu faqadara alaihi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Dikurangan we rezekina teh, dikurangan kauntungna, dibere we gering saeutik, Gusti mah harianeun ta eta. Eta sifat jelema memang kitu, Pak. Ya. Tah, uih deui kanu tadi, maka tatkala urang ham atanapi bingung ku masalah dunia eta baris menyebabkan urang poek kana hate urang atanapi baris moekeun hate urang ya. Anu salajengna tatkala urang wa hammul akhirah jeung urang bingung ku perkara akhirat, bingung ku perkara-perkara anu bakal ku urang kasorang, maka eta jadi nurun fil qalbi, maka eta jadi cahaya dina hati urang. Ya mudah-mudahan segala rupi bentuk ibadah urang ya ulah sampai ka urang jadi bingung Pak. Urang sering mingonan, urang sering ayeuna dicas keimanan urang ulah masih keneh bingung ku rezeki anu bakal ku urang
anu can puguh nya. Rizki anu can aya dina genggaman urang, anu bukti nama syukuri ku urang nu aya nya. Syukuri Pak, syukuri. Teras di saatos syukur sabar. Sabar non, sabar bieu teh. Sabar tatkala urang diuji ku Allah, baik ku ibadah maupun ku maksiat ataupun ku coba musibah teh ya. Nu salajengna urang kantun ridho. Lamun urang hayang meunang karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala sama dengan kadituna urang kudu ridho narima parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang geus ridho narima parentah ti Allah, maka Allah pun akan ridho dengan sendirina ka urang sadayana. Ya, sesuai udagan urang sadayana, urang dina bentuk ibadah naon wae oge anu dilaksanakeun ku urang hakikatna urang mah neangan karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala. Ngan awali heula urang kudu ridho narima parentah. Contoh dina wengi ieu urang kedah mingonan urang ridho. Mudah-mudahan segala rupi bentuk ibadah urang aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala sareng kelangsungan ibadah urang dugi kangkin. Mudah-mudahan sing aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Tur mudah-mudahan segala rupi amalia anu kirang sapuk sareng hukum ti Allah Subhanahu wa taala kirang sesuai jeung kahayang Allah. Ya mudah-mudahan sing aya dina panghampura Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu sapi hatur hapunten kasuhun tina sagala kakiranganana usini wa iyyakum bitaqwallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ala minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.